Sadayana, wilujeng patepang deui sareng abdi, Mareta Mulia Putri, dina acara Breaking News. Abdi bade ngadugikeun informasi anu geus disiapkeun ku redaksi. Pamirsa sadayana, banjir ngalanda opat kacamatan di Kota Parepare, Sulawesi Selatan. Kajadian eta lumangsung kana poe Rebo sonten. Numutkeun warga, banjir teh sering kajadian di Parepare nalika curah hujan anu luhur. BPBD geus ngungsikeun warga anu terdampak banjir ieu. Aya opat kacamatan anu kacemplung dina banjir, nyaeta Desa Lumpue, hareupan SMAN 1 Parepare, Desa Lapade, Desa Watang Bacukiki, Desa Lemo. Salian ti eta, banjir oge ngalebkeun jalan Trans Sulawesi. Sakitu warta nu diparantoskeun ku abdi. Abdi Mareta Mulia Putri, wilujeng patepang deui, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.